Ya genepan, melimaan. Namanya mah aya bintangnya, tapi keluar deui. Namanya aya Ajeng, Naufal, Iis, Iin, Rifki, sareng sana duaan teh sana teh. Rehan. Oh, Rehan sareng. Rehan sareng Patir. Oh, 2 orang. Ini namanya limaan genepan mandai duaan. Sambil ngantos we nya, orang ngawitan yosnya sakieu ge lah. Ayeuna teh itu kunaon nya ai awal-awal masuk seueur, aya ayeuna beuki saalit. Kamarana tah barudak. Putri tacan ayanya. Seueur nu teu araya. Beuki teu araya. Teu araya teh kunaon teu aya kuota atau nepi kunaonnya? Cing Bapak rek naros ya. Aya Rifki tadi dia. Halo, aya Rifki teu? Nah cara lik wae. Iis, aya Iis. Pame ditaros nyarios atuh. Cing bukakeun eta videona nya ngarah katinggalinya bisi teu aktif we mah hayo dia kan barudak nama Arulin. HP we dipasang ke videona di ieu di pareman. Sok videona diaktifkeun. Videona aktifkeun. Karena keluarnya itu antosan sekedap tuh. Gangguannya ieu mah komputerna antosan sekedapnya. Keluar nu bapak teh meetingna kelas sekedapnya.
Halo? Jelas tuh suara Bapak? Halo? Aya tuh suara Bapak? Halo, assalamualaikum. Halo. Halo. Aya tuh, Ayah. aya tuh suara Bapak jelas tuh. Iya. Iis jelas tuh suara Bapak. Ayah. Aya. Ayah. Sok etana ngaran Jelas. jelas ya. Mohon, mohon. Ieu videona diaktifkeun ngarah ka tingali bisi bohong ieu mah. Mana buah HP-na we dipasang barudak nama kamarana we tah kitu sok wios. Untuk garulis karasep tuh. Untuk isin-isin. Iis teras aya. Iin teras ajeng mana ajeng nyumput. Neme limaan. Wiosnya orang baringan tosan ngawitan we nya. Tah ieu saha nu R teh saeu teh. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Kadang teh suara Bapak. Ayo. Nah, sekarang kita akan belajar tentang keterampilan. Tentang apa? Naon materina enak? Pelajaran naon? Halo? Keterampilan. Oh, siap. Mohon siap. Keterampilan. Keterampilan. Siapkan buku dan alat tulisnya. Kalau nanti mungkin ada yang penting yang harus kalian tulis. Sekarang ini akan membahas tentang pelajaran keterampilan, materinya tentang patung. Tentang naon cenah? Satu. Seni patung. Nah, di sini Bapak akan memperlihatkan ini teorinya. Tinggal itu. Tinggal. Oh, siap katanya. Kali. Nanti yang akan dibahas adalah diantaranya fungsi patung, terus cara membuat patung, contoh-contoh patung, kemudian jenis dan corak patung. Jadi fungsinya satu akan dipelajari itu tentang patung itu fungsinya. Terus yang kedua, naon tadi teh? Satu fungsinya, nah di sini ada fungsinya. Yang kedua, naon tadi kedua sih? Fungsi patung, nah terus yang kedua ada jenis dan coraknya. Jenis dan corak patung. Terus yang ketiga, cara membuat atau teknik membuat patung. Dia tilunya. Ada 3 materi yang akan Bapak sampaikan tentang patung. Yaitu fungsinya. Yang kedua, jenis dan corak patung. Yang ketiga, teknik membuat patung. Siap? Siap. Nah, siap. Kalau siap, ulangi lagi. Materi yang akan Bapak berikan sekarang itu satu. Apa satu?
Fungsi patung. Fungsi patung, betul. 2. Jenis dan cara Jenis dan patung. cara patung. Iya. 3 teh apa? Teknik atau cara membuat. Teknik patung. Iya, teknik atau cara membuat patung. Pembuatan patung. Terus nanti ada contoh-contohnya. Materi utama tilu. Terus nanti berkenaan dengan nanti ada tugas beserta contohnya. Nah, kita mulailah. Fungsi patung. Fungsi patung itu ada, kalau sampai F ada berapa? Ada 6. Berarti ada 6. 1, patung berfungsi sebagai patung religi, sebagai sarana untuk beribadah atau yang bermakna religius. Religi teh patung yang fungsinya sebagai sarana ibadah. Tapi agama lain, bukan kita ya. Agama Islam itu menang kan ya, karena patung mah. Nah, contohnya misalnya patung-patung di candi. Ada candi Borobudur, candi Prambanan. Terus oleh agama-agama seperti Hindu, Buddha yang patung itu disembah. Itu merupakan patung yang berfungsi sebagai patung religi disyaratkan. Eta nomor 1 fungsi patung. Ngartos nomor 1. Halo, cara lipat. Ngartos tuh. Ngartos. Jadi, nu kahiji teh fungsi patung sebagai sarana untuk beribadah. Tapi lain Islam, ulah teu meunang Islamannya. Jadi 1 fungsi religi. Nah, terus sekarang nomor 2. Nomor 2 itu patung monumen. Patung apa? Monumen. Nah, fungsinya sebagai monumen, yaitu untuk memperingati jasa seseorang, kelompok, atau peristiwa sejarah. Contoh misalnya ada seorang pahlawan yang berjasa besar terhadap negara Kesatuan Republik Indonesia. Contohnya seperti Jenderal Sudirman. Ada kan dibuat patungnya. Pernah ningali, bisa di TV, di naon, pernah ningali itu patung seperti itu? Pernah. Nah, jadi itu disebut patung monumen. Fungsinya untuk memperingati jasa seseorang, kelompok, atau peristiwa sejarah. Contohnya lagi ada patung Pangeran Diponegoro anu naik kana kuda geuning aya. Tah itu patung monumen. Nah, jadi udah 2. Patung religi, patung monumen, terus sekarang ada patung arsitektur. Patung naon cenah? Ya upami ieu bari diserat atuh. Baru 2. 1 patung religi, fungsinya untuk sarana ibadah atau patung yang berfungsi dan bermakna religius. Yang kedua, patung monumen. Patung monumen itu untuk memperingati jasa seseorang atau kelompok atau peristiwa sejarah. Nanti carinya contoh-contohnya. Kalau tugas nanti ada tugas. Tugasnya mencari patung religi, naon contohnya, patung monumen apa contohnya. Sekarang nomor 3, patung arsitektur, yaitu patung yang ikut aktif dan berfungsi dalam konstruksi bangunan. Nah, eta mah patung arsitektur mah patung tapi fungsina jang nguatkeun, bisa sebagai tihang. Pokoknya memilu nguatkeun dina bangunan, dina konstruksi bangunan. Jadi patung yang ikut aktif berfungsi dalam konstruksi bangunan.
Misalnya di sebuah bangunan di tiangnya itu dibentuk seperti patung. Ngartos teh sampai nomor 3. Ngertos. Aya nu bari diserat teh. Abi Pak. Mohon sadayana cing bari tinggal digasok. Videona tinggalikeun lah bisi bohong. Bari nyararat teu. Mana videona nyararat teu? Sok tinggalikeun ka Bapak bisi bohong. Aya eta mana diserat kakarak 2, 3 dengan patung arsitektur. Oh ieu sa ieu ta aya ta. Bukuran tinggalikeun. Sok. Yok. Heeh, aya iisnya. Iis aya bukuna ditinggalikeun duka seratan nama duka nyerat tuh kan teu. Mudah-mudahan nyerat. Dan kayak tugas ke bapaknya. Terus lanjutkan lagi, baru nomor 3. Nomor 3 itu patung arsitektur, patung yang fungsinya ikut aktif dalam konstruksi bangunan. Nopal kakarak ayah, sok tos 3 yos. Dangukeun ke insya Allah mudah-mudahan ya rekaman kayak gangguan yang kayak dari YouTube. Matak video teh, videona aktifkeun ke na YouTube aya jadi bintang film. Terus sekarang yang nomor 4. Yang nomor 4 itu patung berfungsi sebagai patung seni. Yaitu patung yang diciptakan untuk dinikmati keindahannya. Patung seni mah jang indahna we unggul. Henteu memperkuat arsitektur, tidak memperkuat bangunan, tidak berfungsi sebagai sarana ibadah, tidak berfungsi untuk menghormati pahlawan atau apa saja. Eta mah pokona mah jang keindahan, dinikmati keindahannya. Eta patung seni. Diayakeun teh jang naon untuk dinikmati keindahannya. Misalnya bentuknya, rupana patung tanya. Eta bagus tidak? Nah itu patung seni. Nanti cari contohnya di Google-nya. Kalau misalnya nanti disebutkan patung naon anu yang termasuk seni nanti adanya dina tugasnya seperti itu. Terus yang yang ada yang kelewat ya yang nomor D-nya. 1, 2, 3, 4. Nomor 4 itu patung dekorasi. Jadi patung yang berfungsi untuk menghias atau memperindah lingkungan. Contoh misalnya di taman sok aya patungnya. Bisa bentuknya macam-macam. Bisa patung burung atau hewan lain, harimau misalnya di taman. Terus ada patung manusia juga bisa. Itu untuk dekorasi mah untuk memperindah lingkungan. Jadi ngalengkapi lingkungan, bisa ruangan. Itu dekorasi. Tadi kalau seni mah indah naungkul, patung saja yang dinikmatinya. Oh dah ya tadi kali gitu. Ulangi. Jadi patung seni itu hanya dinikmati keindahannya untuk dinikmati keindahannya. Jadi patung naungkul. Apa bedanya dengan patung dekorasi? Kalau dekorasi mah untuk melengkapi, memperindah ruangan atau lingkungan. Tenen we ieu patungnya eta di ruangan teh jadi mempercantik. Ngahias ruangan. Yang terakhir patung yang berfungsi kerajinan, yaitu patung yang merupakan hasil karya kerajinan. Jadi eta tos aya genep. Saha nu tiasa nyebatkeun aya genep nah. Jadi fungsi patung itu diantaranya ada 6. Saha nu bade nyebatkeun? 1 apa 1? Patung religi. Oke, 2.
Patung monumen. Betul. 3. Patung arsitektur. Oke, Iis betul terus. Nomor 4. Patung dekorasi. Iya, benar. Nomor 5. Patung seni. Patung seni. Terus terakhir. Patung seni. Ya, nah. Itu Patung kerajinan. nomor 6 patung kerajinan. Patung kerajinan. Oke, betul. Tapi teu acan hartinanya. Aya hartosna terang teu. Atau diserat teu? Atas. Atos. Sadayana atos diserat. Sok tingalikeun ka Bapak bukuna kieu tah. Oh, Iin mana? Kitukeun Iin. Iin aya eta. Terus Iis. Iis mana? Iis aya kala. Oh, iya teh. Aya. Opal acan ayanya acan nyerat. Lah sa. Sok tingalikeun. Yo Iis. Mana kada aya bukto sok tingalikeun bisi nyumput. Ah, ieu saya teh sa sebatkeun. Aya Iisnya ieu teh. Ajeng atawa Iis aya. Iis. Iis aya. Teras ieu saya Iin saya teh. Mohon sok urang lanjutkeun. Tah itu yang 6, nanti kalian itu harus mencari contohnya. Contoh, tadi misalnya di suatu tempat ada biasanya masuk aya di museumnya, di halaman teh atau di tempat-tempat tertentu aya patung, misalnya patung Pangeran Diponegoro. Itu termasuk patung apa? Patung monumen. Oke, Iis mau jawab teh. Betul. Terus kalau yang di candi-candi di misalnya di Borobudur, pernah teh ke Borobudur kemari? Patung religi. Oke, patung Patung religi. religi. Nah, betul. Terus ayeuna tah di alun-alun aya. Di alun-alun Tasikmalaya aya patung teh, pernah teh main ke alun-alun? Pernah sok aya patung naon di dinya? Ada patung apa? Ya? Terang teu? Patung naon Pak Opal? Patung saha? Ieu cara lik wae atuh. Mun di kelas mau bar ya ditakol we cara lik. Bahasa lik sok jawab. Di alun-alun ada contoh patung di tengah gini. Pernah teh ameng ka alun-alun? Sok opal naon opal pada ngabalor naon me? Sok. Patung anu gambar orang Mohon orang saha cing kira-kira terang teu eta? Orangna saha eta? Di alun-alun eta teh ku bapa ya di wartosan eta teh urang Cisayong. Saha cing anu berjasa terhadap lingkungan, penyelamat lingkungannya. Bisa ngalirkeun cai di hiji tempat anu hese lah nubar gunungnya. Jadi cai bisa ngalir ka dinya ka hiji tempat nu dimaksudnya. Hese ngalanna teh sanes ngala atuh ngalirkeunana sabab gunung. Tah berjasa terhadap lingkungan. Nah, cing saha eta nya? Kan kewe aya main tingali. Mawa ka di wartosan. Tah itu termasuk contoh patung apa? Yang di alun-alun patung naon? Nah, yang di alun-alun masuk tidak patung religi. Cara lik wae Lebet teh pas patung religi nu dia ngeleg saha nu ngeleg. Mohon wios da seurnya seur gangguanana nu
pelajaran kieu. Online mah pasti Hebat. itu patung monumennya sebab untuk memperingati orang yang berjasa, pahlawan. Kita ke pahlawan lingkungan. Kurang lanjutkeun deui nya, tingali deui. Sekarang ada jenis dan coraknya patung itu. Ada 3 jenis dan corak patung. Jenis dan corak patung, yaitu ada patung dada, ada patung torso, ada patung lengkap. Tilu tanya jenis teh si patung teh aya 3 jenis teh. Ada patung dada, patung torso, dan patung lengkap. Cing Iis, ada patung apa saja? Patung dada, patung torsa, patung lengkap. Ya, sok bari seratnya ngerasa hilap. Patung dada mah anu sadada welahnya. Cek sunana mengarah babarina ye ti nadada kaluhur, sukuan, tidak pakai kaki. Jadi karya seni patung sebatas dada ke atas. Jadi tina dada kaluhur, kadang-kadang leungeunna ge teu aya. Itu patung jenis patung dada. Atau sering juga disebut patung bastitnya diserat nama. Patung dada. Yang kedua patung torso. Atau disebut juga patung badan. Anu sakumaha ieu? Bagian badannya. Anu ayana teh bagian badan, dada, pinggang, pinggul. Tapi teu aya kepala jeung kaki. Ngarah babari metos patung model manusia tapi tidak ada kepala dan tangan dan kaki. Kepala, tangan dan kaki mah teu aya. Contoh jang naon cenah eta biasana dipakena untuk menerangkannya di sekolah ge aya gaduh di sekolah ge patung torso nya. Ada itu contohnya. Biasanya untuk mempelajari bagian-bagian tubuh manusia. Terus ada patung lengkap. Patung lengkap mah mata disebut lengkap geus sadayana nya. Dimulai dari kaki sampai kepala. Eta mah. Jadi lengkap anggota badanna aya gitu. Itu 3 jenis corak patung. 1 patung dada, 2 patung torso, 3 patung lengkap. Untuk diserat eta halo. Atos. Sok lanjutkeun deui lamun atos. Sing urang tingali heula. Biasana aya nu namika. Hari kakarak. Aya nu kakarak datang lamun di kelas mah kaberangan. Aya Ari. Wios pasok. Nu kaberangan nu ieu ge wios. Engke anu kasiangan mah ningalinya ti awal deui engke dina aya dina ku Bapak dikintunkeun nya. Biasalah. Dina YouTube. Engke buka YouTube-na. Urang lanjutkeun. Enak tinggali di lembaran ieu ku Bapak dipasihan nu baru tina internet deui tah. Ieu aya ada gambar orang yang sedang kira-kira keur naon sih? Ukir patung. Mengukir, memahat patung betul. Eta teh iisnya. Nah, sekarang mah saha. Nah, top wios lah, lanjutkeun deui. Sekarang mah cara membuat Ajeng, Pak. oh nya ajeng. Nah, saya udah ketinggalinya. Sekarang mah teknik membuat patung. Teknik teh ada bermacam-macamnya. Tadi dia ketinggalan teh 1 aya teknik naon. 1 ada teknik Pahat. pahat. Betul saha eta teh? Pahat.
Saha eta? Ajeng. Ajeng. Satu ada teknik pahat. Dua ada teknik teknik merakit, Teknik merakit. Terus yang ketiga ada teknik ada teknik naon? membentuk, Nah, betul ada teknik membentuk. Satu teknik pahat, dua teknik merakit, tiga teknik membentuk, empat teknik membutsir. Terus ada yang ke Butsir. naon dia? Butsir. Eta model. Jadi aya sabaraha tah? Satu, urang seratnya satu. Kalau satu, adeun teuing. Ini satu, ini dua, ini tiga, empat lah. Bola serteng. Satu teknik merakit, cara nyiin patung aya nu dirakit. Dua ada membentuk model tanah liat gitu tanya tangan. Ada aya nu dicetak besar dua. Anu hiji mah teknik pahat. Ya? Oh, cuma kalah taya nomor hiji aja pahat kalangkung bener satu iya. Satu pahat, dua merakit, tiga membentuk, lima di mana on? Lima model. Teknik model. Iya bener sata. Teknik pahat, teknik merakit, membentuk, membutsir atau butsirnya dan model. Terus kembali lagi karena ieu. Tok sementawis eta materi pokok dinten ayeuna nya. Tok dugi kadinya aya nu bade ditaroskeun. Aya nu bade ditaroskeun. Sok atuh kieu nya. Moal ditinggalikeun materi ayeuna ku apa? Cing ayeuna buktoskeun aya nu nyerat teh. Cing dibacakeun ku Ajeng, sintari Ajengnya ngarah kadangun ku nu sanes. Yen leres atau dugi materi ti Bapak terus dugi ka. Nah mudah-mudahan kasadayana nya. Sok Ajeng bacakeun naon nu diserat. Bapak Bimanu patung dadana eta tacan diserat sadayana. Kalewat. Sok atuh tingali nya ya. Bilih aya nu kalewat ku Bapak ditampilkeun deui. Sok ada patung dada, patung di dada kaluhur, atau disebut juga patung baste. Terus yang kedua ada patung torso, kepala jeung kaki eta mah. Ada patung lengkap, yaitu sadayana eta seluruh anggota badan mulai dari kepala sampai kaki, jadi lengkap. Tos sadayana atosnya cek urang bacakeun bisa urang lah ngarang aya buktosna leres teu Lapata acan torso sok deket ulah diserat sadayana panjang ting atuh patung torso mantos karya seni patung yang menampilkan patung manusia dari kepala sampai kaki gitu panjang-panjang teuing diseratna karya seni patung yang patung manusia yang tidak mempunyai kepala dan kaki berarti segala aya kecuali eta kaki kepala tangan kaki teu aya torso mah. Terus ada patung lengkap karya seni patung yang terdiri dari seluruh anggota badan mulai kepala sampai kaki. Terus nanti untuk tugasnya itu mencari contoh patung, contoh anu genep teh tadi. Fungsi patung sebagai kerajinan, naon aya contohna nya tuh.
Misalnya udah alun-alun kan eta contoh patung yang berfungsi apa? Eta berarti monumen. Terus ada lagi patung dekorasi hilarian kayak aya dina ieu contohna. Contohna teh kumaha cenah Pak bisi aya nu teu ngartos disebatkeun misalnya patung monumen. Contohnya ada engke fotona, gambarna di mana Pak? Difotokeun, cari dina si Google. Engke difotokeun, engke dikirimkeun dina Google Classroom. Tah, misalnya contoh patung monumen, among misalnya teu among ka Bapak mau dibatas tah waktunya laminya. Janten kabujeng lah. Anu ulin ka alun-alun mah masing teu main ka alun-alun gak dina si Google lah nya, da ayeuna mah teu kengingnya. Deui teu kenging, hiji kan teu kenging ruang riung, kaluar lagi teu kenging, upami teu perlu mah. Ayeuna ku Bapak moal dikeluaran ka alun-alun, bahaya. Tosuk pilariannya si Google dina HP-nya. Upami nu gaduh kuota. Nah, aya misalnya patung monumen, contohnya aya pilarina Google contoh patung monumen. Wah, aya ieu Jenderal Sudirman. Kari di naon namina teh? Di screenshot terus engke ka bapakkeun. Nah, ieu contoh patung monumen. Contoh deui aya patung religi. Aya gambar si Buddha nya. Patung Buddha. Dina ieu teh, dina si Google. Sami di screenshot kirimkeun ka Bapak. Nah, ini contoh patung religi dan yang lain-lain. Itu gambaran untuk tugasnya. Seperti itu. Nanti di Google soalnya nanti ada di Google Classroom. Atau sadayana ieu. Halo. Sok. Terus Sok Iis bacakeun heula hasil neme teh bilih bohong. Sing tarik macana nu sanes dangukeun anu aya kalangkung sok serat deui. Sok. Iis. dimimiti Pak. Mohon. Sok. Sing tarik Iis. Fungsi patung. 1. Patung religi sebagai sarana beribadah atau bermakna religius. B. Patung monumen untuk mempertimbangkan seseorang, kelompok, atau peristiwa bersejarah. C. Patung arsitektur, yaitu patung yang ikut aktif berfungsi dalam konstruksi bangunan. D. Patung dekorasi, yaitu patung untuk menghias bangunan atau memperindah lingkungan. E. Patung seni, yaitu patung yang diciptakan untuk dinikmati keindahannya. E. Patung kerajinan, yaitu patung hasil karya kerajinan. Jenis dan corak patung. A. Patung dada. Patung dada adalah penampilan karya seni patung dada atas atau bagian kepala saja. Patung ini sering disebut pula patung baste. Terus. B. Patung torso, yang menampilkan bagian badan tidak mempunyai kepala, tangan, dan kaki. C. Patung lengkap, terdiri dari seluruh anggota badan mulai dari kepala sampai kaki. Terus. Teknik membuat patung. 1. Teknik pahat. 2. Teknik merakit. 3. Teknik membentuk. 4. Teknik butsir. 5. Teknik modeling. 6. Teknik merakit atau tor. Tos, ya oke. Hatur nuhun Iisnya. Hatur nuhun berarti eta tos lengkap Iisnya. Kumaha nu sanes? Aya teh anu dibacakeun ku Iis neme. Aya nu kakarak sumping, baru bergabung. Wios, engke neme nya. Iis mangke aya dina YouTube tah sorakna. Insyaallah. Engke aya nu kasiangan nya. Materi tos hampir selesai. Aya nu baru data, nanti lihat di YouTube-nya. Engke dikintunkeun alamatna. Engke kumaha dikintunkeun dina grup. Nah, sekarang tugasnya itu anu tadi genep fungsi patung kan ada 6 tadi dari mulai fungsi religi, fungsi monumen, dekorasi sampai terakhir. Cari satu tugas, satu contohnya.
ku Bapak dicontohan babari tadi patung monumen, contohnya ada nanti gambar atau patungnya Jenderal Sudirman atau patungnya Presiden Soeharto misalnya dina buku kieu nya kan ngintunkeun foto tiasa teu tina HP moto heula nya langsung we fotona dikintunkeun ka Bapak dina WA atawa langsung dina Google Classroom nya ngintuna mah tiasa kana Google Classroom tiasa kana WA ngartos teu Ngertos. jadi tugasna teh ya genep tugasna ya genep tapi boleh lebih misalnya patung monumen gambarna teh patungna teh foto patungna teh aya 3 boleh lebih dari 1 juga yang paling bagus itu kalau menemukan contohna teh anu di lingkungan urang di kota Tasik banyak lamun menakan tapi teu aya mah di mana we bebas asal di Indonesia ya. Utamakeun upami aya mah di lingkungan urang di kota Tasikmalaya ge aya teh nya kota Tasikmalaya pami menakan dina si Google teh ngartos teu aya nu bade naroskeun halo opal bade naroskeun sarepeh wae teh berarti ngartos merenya ngartos teu mudah-mudahan repeh teh ngartos nuhun upami teh aya nu bade naroskeun eta nya langsung we ayeuna nya tiasa ayeuna lah dipintun tiasa langsung kana Google Classroom atawa kana WA dijapri ka bapaknya ulah dina grup kayak ditiron ke baturna grup mah diturutan gitu ti ayeuna ge langsung tiasanya ngerjakeun tugas mah ku bapak kan biasa nama upami dibatas teh engke dugi ka enjing dugi ka enjing ayeuna mah tiasa we ti ayeuna ge tiasa paminta aya nu bade naroskeun mah pamintanya sok aya nu bade naroskeun heula mah wow kalau tidak ada pertanyaan kemudian bagi anak-anak yang terlambat barusan ada beberapa orang yang bergabungnya di akhir pelajaran nanti kalian yang terlambat itu bisa dipelajari lagi di YouTube ya. Rupanya untuk hari ini pertemuan kita walaupun kita online di sini ya virtual pertemuannya Bapak akhiri sampai di sini. Mohon maaf bila ada kesalahan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.